Bismillahirrahmanirrahim. Syaratul imami kaunuhum musliman mukallafan huran zakaran Quraisyan adlan mujtahidan syuja'an zara'in wassam'in wa basarin wa nutqi tawi syarata imamiku kaunuhu anana imamiku kang muslim tur kang mukallaf tur kang merdeka tur kang lanang tur kang bangsa Quraisy tur kang adil tur kang ahli ijtihad tur kang berani tur kang anduwene pemikiran lan pangrungu lan paningal lan pangucap. Syarat sahna jadi pamimpin ayat 10. Nomor kahiji kudu muslim sanajan di negara eta campur aduk lantaran hukum anu paling diakui tindakan nu paling ngeunaheun ialah tindakan-tindakan Islam. Maka tesa fala tasihu tauliyatu kafirin tesah ngajadikeun pamimpin seorang kafir. Cing hade baik pemimpin nomor hiji raja presiden tawa gubernur bupati camat ulah datang ka kafir doraka. Nomor kedua kudu mukallaf jelema lamun henteu mukallaf budak misalna edan misalna boro-boro dek mimpin urusan batur sadalah dirina ge urusan. Jadi kudu bener-bener nu mukallaf ulah budak ulah nu edan. Di urang memukalaf ngan bertingkah kos nu edan malah ngaedan-edan maneh. Itulah di negara urang perbaiki gerak ulah sampaikan ke urang ngadenge presiden urang gubernur urang bupati urang camat urang mabok hilang akal gue mukallaf atawa main poleca budak leutik panu main poleca atawa main langlayangan mobilan eta ngaranna budak leutik. Bisi aya lurah camat anu bertingkah budak leutik mending di talian bae make dadung diseret ganti kudu mukallaf. Nomor katilu huron kudu merdeka eueuh di urang masalian merdeka kabeh merdeka. Nomor kaopat zakaron kudu wong lanang aja wong wedon ge sirama mengkonon wih ditumbas saking umroh ge den pilih wae wedon ge siama boloon aja ge wih iki anak kiai-kiai yang wis umrohakeun merene iku gemblong itu. Wis ya. Aja den tengok-tengok ya ana wonge iki. Sapa jenengane Kiai wis iku mah den rahasiakeun ge. Saya omong konon.
ngedelengnya maring kiwa wae ge aja gean tengen gak ono aing kasurupan Jawa Serang ya aja wong wedon ya dosa iku widi mengkonon serang ya wis yang wis mau wis bae ya dan isi barakan bae aing bener tentu tuh si bahasa halo kusir kiai bisa bahasa Jawa santri di dieu tah aya urang Jawa kronjo ono mau kono serang ono ai peuting teh nya sok ngobrol ku yang didengekeun ai ge sok aja yang seuri guguran melumpat pasti kadengen ku nyana aduh cak nya aing telok ngintip meureun maksudna neulehan ge mana nu keur ngaji Quran mana nu keur wiridan didengekeun wih akeh mah yang ngobrol baca calaton bae ya kudu lalaki jaloba keneh atuh lalaki teh liat taparrogo wa yatamakana min mukhalatatir rijal supaya leuwih laluasa campur gaulna sebab kegiatan teh aya nu di lapangan di kantor di majelis di pondok pesantren di masjid ketika aya kegiatan di masjid endi ki bupati we nipas kan ora etis iku masa ana bupati nipas wih ora enak itu kerungune widi aduh ieu tereh Jawa kadinya tah kadi tah deukeut tah nah lain krojo tah ieu tah ya putat ke belah ditu teh rajeg kasedek-sedek be Jawa nya Sunda urang rajeg mah bahasana Jawa kasedek Sunda itu tita tadi bae sia bahasa Sunda nah supaya leuwih laluasa kudu lalaki teu ngeunaheun kan urang sambutan awewe di masjid di majelis talim agama kurang kumaha ngatur maka ulah sekali-sekali milih presiden bu gubernur bupati camat kaum cewek jangan maka pala tasihu wilayatum ratin tesah wilayana seorang wanita la yufliha qaumun wallau amrahum imratan sebab di negara teh ketika aya hiji awewe deuk nikah kabeneran eueuh walina kan walina hakim artina hakim teh sahibul wilayah aya walina embung ngawalian otomatis kan hakim kabeneran di urang mah urusan khusus aya ge di urang maka urusanana urusan teu khusus pertikahan masalah ge sarua bae eta ge dibere kewenangan untuk menikahkeun sah bae ketika KUA teu daekeun kan lurah bisa nikahkeun kan bupati bisa nikahkeun daekeun bupati aing nikahkeun geus teu bisa kukumaha sahibul wilayah ngaranna ge. Nah wakaf iya jalan kemudian aya masjid jalan dek di lebaran kadi masjid bea kabeh masyarakat kiai mana bae teu meunang ngaganggu masjid ngajual masjid lantaran masjid mah wakaf nu Allah tapi ketika aya unsur ke naon kitu ngaranna kemasyarakatan jang umum bupati mah bisa bae pindahkeun masjid dia ka anu eueuh masalah ta bupati mah ye, mantep kalau mau bupati ngaji ngesgenahan dia seheotan nya. Artinya, dia akhirat tuh masalah teman. Sebab lawan, diantepkan ke dia, jalan ke dia mengkol, bahaya. Kudu diluruskan, pindah, guys ke dia, tahu masalah. Tuh walian, dia teh lantaran anak zina, walian, hakim, bupati bisa nikahkan, di sampingnya naga bisa nikah. Oh masalah. Tanggeunahna nu kadua cak bupati teh
Nah sakali deui teu fala tasihhu bahasana lain lalagan fala tasihhu ieu kakarak fikih ngomong ke urusan tasawuf leuwih bahaya geus lamun ngajadikeun milih pamimpin awewe siap tanggung jawab ke di akhirat. Ih, walalawora, duh cenah kamari di umroh ke. Geus gantian deui ka ditu duitna. Assalamualaikum, salam kita urut umroh kamari hampura. Tah ieu mah deuk dibalikeun deui bae, tapi deuk dipenta deui ku kula. Hei, cak atut sia tah aing nu edan. Cak kiai teh urang duaan aredan kabehan yuk. Ulah pala tasihhu wilayatum rat. Desa wilayah na awewe wilayah khunsan wandu banci tesah sanajan jelas sifat kalalakianana tesah lantaran loba urusan-urusan anu kudu diputuskeun ku pamimpin kudu ditangani ku pemimpin urusan-urusan keagamaan. Nomor keempat zakaran nomor kalimana Quraisyan kudu golongan Quraisy sebab cek Kangjeng Nabi al-a'immatu min Quraisyin pamimpin kudu ti kaum Quraisy sebab kaum Quraisy boga kekuatan pemikiran jeung fisik anu luar biasa. Lamun ewe golongan Quraisy pain adima pamuntasibun ila Kinana golongan Kinana mun ewe golongan Kinana rajulun min waladi Ismail mun ewe rajulun Jurhumiyun mun ewe pokona mah kitu asal urang Arab mun ewe pilihlah di kalangan urang lu kira-kira teger sebab pemimpin teh ngurusanana dalam negeri jeung luar negeri urusanana ketika urusan perpolitikan kalut nyana neuk diserang ku negara luar kudu siap sagala rupana pemikiranana fisikna bila perlu nyana jadi komandan perangna kan lamun kuru mah kuru. Nah, ini kan teu etis pemimpin kuru. Cek urang luar negeri emang eueuh deui nu lintuh di Indonesia. Ieu mah keur carita sih mah suka bisa serian heran. Pugu nang milih sia. Ieu keur carita. Nah, engke-engke deui mah mun milih presiden nu teger, nu gagah sebab urusanana lain sakadar urusan dalam negeri. Tetapi urusan luar negeri kuateun henteu otakna. Ketika kalut perpolitikan urang tingali Suriah, urang tingali Yaman, urang tingali Irak, tingali itu negara-negara lain Turki, kada naon gitu model Muammar Gaddafi. Nah, eta teh kapan teger, ai teger mah kajen gukum age ngeunaheun perang urangna ngeunaheun kana hatena sebab pamimpin urangna teger. Henteu perangna kanyahoan jalur politikna kan ngeunaheun. Kos anu tinju kelas internasional begitu naik geus lah cak urang paehan bae TV ye. Kunaon geus malah menang ka jeung kumaha ge mending dibandingkeun ieu TV-na. Kunaon lawanna buleudeuy aya nyana kuru jasa. Ieu mah teu kudu main tinju. Geus diudag-udag ge di udag-udag paeh teh heula ieu mah. Eta kan kos kitu da ieu pamimpin teh lain lalagan leuwih tibatan eta. Emang kumaha gitu mendak kudu bener-bener anu boga turunan. Boga turunan Quraisy teh maksudna mah boga turunan adu. Mencara kotok naon eta? Kotok naon? Leler. Jadi jangan mah geus dipacokan ge. Batur eureun macok kongkorongok. Sia cak kotok teh. Cak nu sejen kongkorongok bebek pacokan. Batur eureun macokanana tanggah deh kongkorongok. Goblok kongkorongok deui bae sakitu teh. Ujung-ujungna ban menang nya. Eta mantap kudu boga kitu benang merah anu istimewa pamimpin.
sarua pemimpin agama ge lamun turunan bangun teu meunang kadatangan ku partai haju ngagelok bae teu meunang kadatangan ku organisasi haju bae eta teh kurang mendukung jati dirina benang merah matak jelema nu boga benang merah turunan namun turunan naon garang-garana jawara kadituna sok ngajawara bae wajen kuku mah ge aya bae tah ngajawara eta Habib kajen teuing bari mabok dakwah bae nya mah Habib bakeur mabok ge dakwah bae nya mah sebab turunanana lamun turunan mimpin kadituna eta naon kitu ngaranna aya talenta kepemimpinan tanu mantak ieu Quraisyan teh maksudna boga talenta aya turunannya lantaran di urang mah bangsa keturunan model Quraisy Kinana Jurhum dan lain sebagainya geus bae teangan jalur anu teger jang memimpin sebuah negara baik Imamul Azam nomor 1 atau gubernur bupati deuleu urat-uratna ulah sambarangan kadeun hebat tapi teu boga urat moal beres kadeun kukuh tetep kudu nu boga urat kepemimpinan nomor kagenep adlan kudu nu adil lantaran lamun teu adil mah engke rakyat reaksi yang ali lamun aya 2, 3, 4, 5 calon presiden mana lupang adilna ternyata hese eueuh nu adil wa idza ta'azzaratil adalah fil a'immah wal hukam qadamna agallahum fisqan urang deuleu nu paling minim pasekna bae lamun nu adil nu paling rada saeutik pasekna si ieu mah si ieu calon bupati atau calon presiden korupsi teh ieu mah 1 triliun neangan anu 1 triliun bae kitu-kitu keneh tah mah tuh ieu mah 1 triliun neangan asa miliar gitu rada deres bae pasekna rada deres tah eta kos kitu tah si ieu mah ieu lamun main sodok ti isuk datang ka magrib tah neangan udah datang ka lohor bae dan itu mah rada deres anu sok lohor geusan tah nu kos kitu tah atuh hese jasa kuari mana yang anu adil mah hese ngan nu rada deres bae nu rada deres pilih kurang kengke deui sing hade lamun urang calon presiden maksudna deuk menang deuk eleh eta mah urusanna sabodo tapi urang teu kadorakaan ka di akhirat boga dalil urang kunaon sia mantek milih eta anu kunaon sia mantek milih eta anu kunaon sia mantek milih eta engke di akhirat kan ditanya di akhirat ditanya kunaon sih milih si eta si kuru si belusukan kunaon eta ketemu bakal ditanya emang kumaha gitu ya jadi orang ke di hareupeun Allah bakal ditanya kam milih calon presiden calon gubernur calon bupati engke urang bakal ditanya si hade Pandeglang bakal calon bupati Serang calon di urang merada angel keneh lanan bangsa 3 tahunan deui gubernur mah meureun tereh na ieu sing hade besi aya cewek urusan batur sabodo nu penting urang ke di akhirat besi ditanya ku Allah urang ulah datang ka ngajungkel ka jahanam ku gara-gara urang milih cewek gara-gara milih nu teu adil sabiwan nomor ke-7 kudu mujtahidan jelema ahli ijtihad berarti pinter aliman mujtahidan supaya nyana nyawen kana hukum-hukum jeung urusan manusia ketika aya nu patali jeung hukumnya geus boga pemikiran sorangan sebab pinter tanpa menta pemikiran-pemikiran kanu sejen walaupun nyana menta pemikiran tapi nyana hanya untuk mempersamakan atau jang nyoba doang kumaha ieu coba bawahan aing nyana geus boga aturan sorangan
nurutkeun cek Al-Qur'anul Karim, nurutkeun cek hadis Kanjeng Nabi, kaul ulama. Jadi bener-bener anyana teh boga wawasan urusan keagamaan. Ngeunaheun kena nu patali jeung politiknya geus boga wawasan, patali jeung perekonomiannya geus boga pemikiran, nu patali jeung budaya nyana teh geus boga aturan. Iya, aturan ieu mah kos kieu mah teu bagus diterapkeun di Indonesia. Nyana ijtihad kumaha baikna di Indonesia. Sebab orang kan teu ngeunaheun ngadengena lamun gubernur Jakarta melegalkan minuman sanajan aya kafir jeung nyana berdasarkan demokrasi deuleu ka sisi kagigir lantaran mayoritas Islam. Ieu kan mengundang tah ulah datang ka kos kitu. Gubernur teh nu kudu boga ijtihad aliman mujtahidan supaya ngeunaheun ka muslim, ngeunaheun ka kafir kumaha coba. Tah kos kitulah milih pemimpin geus puguh tama kafir salah. Ulah eta nu milih kafir di akhirat engke bakal ditanya. Teu kudu aliman mujtahidan. Kemudian baheula di Banten, emang ku bahas sejarahna di Banten. Di Banten ke zaman Syekh Yusuf, eta teh Kesultanan Banten dikuasai kapan ku Cina. Nu mantak eta teh lambang-lambangna teh lambang Cina malulu lantaran nu mendominasi perekonomian jeung perpolitikan teh Cina baheula teh. Zaman sabada Maulana Hasanuddin, di zaman Maulana Hasanuddin dia Cina teh terlibat. Kemudian di zaman Syekh Maulana Yusuf putrana Cina sangat dominan perpolitikan jeung perekonomian. Mun urang maca sejarah Banten, ketika aya seorang Cina anu diikuti ku masyarakat lantaran brilian otakna tentang politik jeung perekonomianana, nyana dipilih ku masyarakat Banten supaya nyana memimpin Banten dengan syarat masuk Islam. Masuk Islam nyana. Mantap pernah dipimpin ku Cina, Banten teh gan asup Islam. Eta aya julukan Kiai Ngabehi Banten. Eta teh Kiai asup Islam, Cina asup Islam. Mantap begitu maot musyawarah kabeh di mana dimakamkeunana ieu lantaran nyana geus membawa keistimewaan Banten. Keistimewaanna di antara naon? Hubungan jeung Perancis, hubungan jeung Inggris, hubungan jeung Belanda. Perekonomian Banten teh sangat istimewa lantaran di dinya teh loba hasil bumi di antarana pala, kemudian kayu, kemudian kalapa. Eta teh anu diekspor ieu ka Perancis, tu diekspor ka Inggris, ka Belanda, ka Amerika. Banten teh luar biasa gara-gara aya kiai di Cina asup Islam. Atuh deuleu ka ditu. Ka ditu deuleu atuh. Luluhur urang, masyaallah mantap lamun aya Kiai Ngabehi. Eta teh kiai Cina asup Islam Banten. Zaman Syekh Yusuf. Mantap begitu maot jana sebab geus mengangkat Banten, maka kiai tersebut di mana dimakomkeunana lantaran nyana keturunan Cina, apa dibawa ke Hong Kong, apakah di dieu ngan nyana nyieun kuburan khusus, apakah di Syekh Yusuf, apa di Syekh Maulana Hasanuddin. Ternyata musyawarah seluruh ulama penggede tetap nyana dimakomkeun di Kesultanan Banten. Dimakomkeun di Kesultanan Banten ieu teh Syekh Maulana Hasanuddin. Nah, ieu kabelah dia keluar, tah ieu tadi dia tah. Ya Allah, ya Rabbi, istimewa Cina mah tiba heula ge. Cenah mah ngabogaan otak ngan dituntut pimpin kami ku maneh sebab maneh hebat bisa kitu ekspor impor lancar. Eta teh ti Karangantu terus kapal-kapal gede datang. Nah, dengan syarat asup Islam, hidayah datang asup Islam. Ulah salah tak asup Islam mah tah nyana anu membawa gitu bendera Banten. Mantap kurang lamun ke Belanda, tinggal di perpustakaan Belanda baca tentang Banten. Banten teh lebih terkenal daripada Indonesia. Di perpustakaan Belanda. Coba ke itu. Suka aja macam-macam. Eta urang lamun cerita Banten teh kos kitu. Teh lamun urang nyaritakeun tentang jagur. Teh jagur teh menang ti mana? Eta jagur teh jagur.
eta teh perkawinan Syekh Maulana Hasanuddin putra daripada Syekh Syarif Hidayatullah dihadiri ku salah satu wali sanga. Begitu dihadiri Raden Patah ge harita teh hadir. Begitu hadir ieu naon ieu bingkisanana. Nah ternyata wali sanga memberikan bingkisan papanganten jagur. Bom teh bom. Tuh nyama eta bingkisanana bom Syekh Maulana Hasanuddin. Lamun hayang nyaosa sakalana si jagur teh eta nu sok di hareupeun Banten teh di hareupeun masjid. Eta banda, ya tilu ngaranna ge. Tilu tadi ngaranna ngan urang terkenal dengan si jagur. Aya bintangan 9 di hareupna. Bintang mun kurang dideuleu. Sok geura deuleu ge kuari ka perpustakaan. Itu dideuleu ku urang. Nah, ya bintangan 9 bintangna. Tadi 7 besi saliru jeung bintang 7. 9. Eta teh bingkisan. Eta bingkisan. Nah, kekuatan anak cuma 65 meter kekuatan bom eta. Jadi begitu di setel ku Syekh Maulana Hasanuddin di dia di Banten, kekuatannya cuma 65 meter. Jegur. Berdoa di Syekh Maulana Hasanuddin, ya Allah, 65 meter mah deukeut teuing Gusti. Sanajan ieu pamere ti wali sanga, tapi tetep ieu hayang boga kaistimewaan sakumaha kahayang kula. Lamun Gusti ngaijabah ka kahayang kula, ieu deuk digunakeun pake perang. Tapi lamun Gusti teu ngaijabah, maka ieu jagur deuk dibalikeun deui ka ditu. Gitu batur mah ngadoa teh pohara. Langsung ti Gusti Allah, geura coba ku maneh atuh aing mere jeung ijabah ka sia. Hei Maulana, hei Hasanuddin, dicoba ku nyana. Coba cek nyana 300 meter. Coba 300 meter. Coba 500 meter. 500 meter. Coba cek nyana 1 kilo. Coba cek nyana sakahayang sia. Eta wali, batak lah orang cerita Banten mejeuna orang cerita kawalian ge. Emang kumaha kitu? Ti ditu nama ngan saukur 65. Nu mantak ketika Belanda datang ke Indonesia yang serikeun dipake jagur kekuatannya 65 cek ngana ieu. Tidak ada. Jadi lamun urang 100 meter cek tidak terjangkau. Begitu dicoba Belanda ya 100 meter coba jagur parae. Cek Belanda kodo, beda cek janada. Coba cek orang setengah kilo, aman cek orang. Si jagur moal naon, setelah datang deh. Wah, ieu mah lain sajagur dah cek Belanda. Nu mantak diteundeun di hareup, eta teh lain lalagan, eta bingkisan pertikahan. Urang mah bingkisan pertikahan teh kelas elit, kunci mobil. Bawa mobil batur mah. Kelas rada handap ka belah dieuna, setelan belah dieuna ka belah dieuna segala kipas angin. Pas Haji Pendi mah sempak jeron. Teu beres penghinaan teh mah sebenarnya. Nah, eta urang keur carita si jagur Banten. Huluhanganan eta teh bingkisan pertikahan Syekh Maulana Hasanuddin. Sebab pamajikan anak keturunan wali sanga. Lain lalagan si jagur teh ngadoa Syekh Maulana Hasanuddin seluruh pekakas-pekakas nu aya di Banten hieu tumbak teh kahiji kadua katilu kaopat seluruhna aya 9 tumbak ngaran-ngaranna aya pemberian-pemberianan geus dijelaskeun jeung nu nyekalna teu meunang sambarangan sakumaha kudu diatur ku Syekh Maulana Hasanuddin. Ieu kerja belah dia Syekh Maulana Yusuf eta Cina istimewa asup Islam. Gitulah cerita tentang Keraton Banten ala kadar walaupun Cina akui kurang asal asup Islam. Banten modelna. Lain sekali tidinya terus ganti tilu katiluna Cina deui bae. Tetapi tetap asup Islam. Masalah sebenarnya mah. Janu diakui nama tetap baik otakna, adlanna. Jeung ngabogaan pemikiran-pemikiran jang ngabangun kesultanan. Ti harita terus datang ke belah dieu Banten encan bangkit deui kemari ye zaman Syekh Amar Khatib minantu daripada Syekh Asnawi.
Di hari tapat datang ka kuari encan bangkit deui. Datang ka kuari encan sultan nu araraya, ieu teh sultan barariasa bae. Sebab naon? Henteu pernah neuleuh secara gaibna nu dideuleuh hanya kesultanan kerajaan zahirna bae. Padahal batinna kudu kumaha. Kitulah cerita tentang kepemimpinan. Ieu ge mujtahidan sujaan kudu anu gagah ulah anu beleye meng pelehe terasa kurang boga pamimpin ngomong teu jelas awak meng pelehe boro-boro dek diperangkeun atuh ieu mah balap lumpat tiasana ngajengkang ti heula kudu sujaan wasyajaah buatul qalbi indal basi kuat gagah teh kekuatan hati dina nalika kalut. Ketika kalut lain lumpat. Tetapi nyana bisa memecahkan permasalahan. Eta ngaranna gagah. Kos urang 10-an dek lempang, kemudian lewat kuburan. Kudu aya salah saja pamimpin cak pamimpin. Tenang. Sia di sisi ieu, sia di sisi ieu, sia di hareup, sia di tukang, aing di tengah. Gagah kan ngaranna orang jero nama borangan. Okos lu gagah bae. Belah dia sia. Sia di dieu. Lempang bareng teu beunang aya nu lumpat. Pokona tenang. Salila aing di tengah, aing berani. Okos lu heuh, okos heueuh. Orenganan di jero nama lu gancang-gancang. Lu gancang teuing. Mangkono eta beunang. Bas ilu lompat pemimpin tetap bagus begitu beretak lompat kawehan tetap bagus udah lompat daun sia lompat pemimpin mah tegar dos sia lompat aing moal aing mah kajian kok eta ngaranna gagah begitu batur lah lompat nya mah henteu tungguan saja meuh bae horeng tah urang teu resepan boga babaturan urang ge lamun boga babaturan teh model naon besok aya beta nu gagah jeung bisa mecahkeun resep. Urang ngabangun masjid, urang ngabangun majelis, urang ngabangun kitu penataan lembur. Eta sok aya beta di kepemudaan, di kemasyarakatan, sok aya bae nu bisa mecahkeun ngeunaheun kana hate. Aya si eta teh hirup perasaan teh, tah eta teh pamimpin suja ngaran. Ketika dak boga hutang, kumaha cenah ya boga hutang? Sia tuh hutang bae tenang bae sih. Hutang mah tuh jadi nyieun urang. Atuh kalem bae, engke ge kabayar insyaallah. Pokona asal di dinya daek ngejual sawah kabayar. Aja kan ngeunaheun da kana hatena. Tinggal sia teh oge nya, aing ngasa golok bae nya. Jadi kena urang lamun lempang di nu poe kan aya anu gagah mah. Tenang. Ulah sieun mun aya anjing atuh sapira anjing nyana-nyana urang-urang sih deui ngeunaheun kana hatena urang itu beusi aya ririwa tilok anu peh ku ririwa tilok aya paling pinsan eueuh masalah geus ngeunaheun kana hatena ieu malu Pak Kiai urang lewat kuburan heeh jadi kumaha mangkani dinya sok aya ji kumaha nya kumaha tah menurut Pak Kiai ngendong bayu eta kiai beng peleh eta mah kos kitu mah. Geus ulah dijadikeun pamimpin tah kiai kos kitu mah. Nya sama bangsa ngendong bae kitu lah tah leutik wawan eta mah. Nyalian tah kiai kos kitu. Kiai urang lewat dieu, di ditu sok aya garong. Garongna mah garing marogolok sok pestol. Kumaha nya urang hayang hirup keneh kan. Urang balik maningan ulah balik lah penting ieu lah. Teu bagus kiai. Teu bagus. Kiai itu sok aya garong mangkanding aya golok apa ya mama geus wiridan hizib ti leuletik pokona mah lain jang mama bae setiap nu bareng jeung mama muranteng di mama ayo aya nyau garongna sabade kumaha sih pokona urang mun pae babarengan nya sia ajak nu milu teh tetep mama ieu karate geus asak silat geus mama mah hiber lamun silat teh mama Cimande atuh mama di Bogor dagang salak sabaraha taun ujianana
Geus pokokna mah tenang. Cikalong, mama di Cikalong lila. Jadi itu dagang es malah mama di Cikalong. Kalem pokokna mah. Hayo geus berangkat. Jus wirid-wirid da. Atuh ye mama mah aya aturan wiridan zat. Heup, salasar bokem. Geus cenah moal bisa calangap. Eta geus salasar bokem. Kan siana ulah calangap. Mun sia calangap itu ge nuturkeun calangap sia. Ya itu lamun aya anjing coba ge, mun aya anjing. Anjing, wow, salasar bokem. Moal daek gagonggong anu ieu teu muka mah. Ai anjingna mah terus bae. Aduh. Eta kolot bisaan kolot. Eta cek abas ya lamun aya anjing ngagogok geus bae salasar bokem. Geus ya ulah muka. Pokoknya mah moal ngagogog kajian gue kumaha gitu. Bener, urang mah moal ngagogog. Anjingna mah terus bae. Ngan make wirid heula. Atuh aya babacaana. Naon cenah babacaana? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Inni ra'aitu 11 kawkaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Salasar bokem. Geus. Jadi resep beun awewe ka urang. Nah, ieu kudu sujan, gagah. Deles sosok nu gagah engke. Resep urang boga pemimpin gagah, tampil prima perasaan. Hei. Kemudian nomor ke-9 nazaroin ngabogaan pemikiran nu cemerlang yane yubdi ila siyasatir ra'ya wa tadbiril masalih dunyawiyah bisa utar atur dina politik jang kemakmuran rakyat jeung ngurus tentang kemaslahatan urusan dunia nyana cemerlang dalam mensiasati kemakmuran jang rakyat ketika rakyat teu boga kitu pausahaan nyana bisa menciptakan lapangan usaha ketika masyarakat ieu kesulitan bertani nyana bisa membuka lahan pertanian ketika kesulitan tentang kitu kemiskinan nyana bisa membuka tentang kitu menghilangkan kemiskinan. Ialah ngabogaan persiasatan nyana mensiasati kumaha bae carana supaya masyarakat ieu terangkat perpolitikan perekonomian perbudayaan. Kitu kene urusan-urusan pembangunan dan lain sebagainya. Sok ditenden ku nyana menteri perekonomian anu citu, tenden ku nyana di samping nyana nu kudu boga wawasan ke arah seluruhna. Jadi lamun aya menterina nu salah nyana nu kudu negor pang ti heulaana sebab nyana pemimpinna. Menteri pertanianana nu kudu hebat, menteri perikananana kudu nu hebat, menteri perminyakan kudu nu hebat, nu bisa diajak kerja sama jeung nyana, nu dijual mah 100, nu dicokot 200. Kudu bisa kerja sama. Ih bener teu si aing ngomong eta. Nah kos kitulah negara. Jadi ngeunaheun negara teh maju. Nginaheun ulah ngadagoan masyarakat lapor ka DPR lapor aya naon ye jalan di Pelakan Cau ulah datang ka kos itu coba hayang nyaho duit ambalayah jasa coba dok laporan aya kemacetan di itu ulah datang ka demo ka DPR memecahkeun lagi geus teu barerecos wari mah coba atuh jakabehan ge nyanaho ieu kumaha ieu cara mengenangani kemacetan bila perlu di jalur atau 2 jalan teh lamun masih kena 2 masih kena hese kena bae macet kena bae di tahap kurang teh jadi aya tahap hiji tahap 2 jalan teh kos imah bae kos gitu jadi kurang teh ke itu disusun jalan handap ieu jalur jalan truk ieu paranti mobil angkot ieu paranti kos gitu jadi kula malah menjadi bupati bisa sih bener lain sombong lain bener saya mau bangun yang serikeun ka aing lamun endek ngabeberes negara karasa ku masyarakat ge jaheueuh ieu pamimpin urang
kajenting lo Bandung ngomong ge engke ge aya realisasi jahe okos WH teh kajenting diomongkeun tapi nya nama kerja rapikan sanajan kesalahan jeung kakurangan loba tapi masyarakat dek ngomong naon jalan asal rusak hadean kantor anu lamun rusak hadean pendidikan anu teh gedungna hadean dek ngomong naon coba ayo dek ngomong naon sarean ngomong coba jahe tungtungna kan masyarakat oge nya ngomong mah ngomong bae tapi berangkat coba ge tapi kan aya rasa sanajan kesalahan jeung kelemahan mah tuh loba mun dibongkar mah anu teh tapi kan masyarakat dinilai ayalah realisasina jalan-jalan bae mah baragus coba nu kuari teu di kota teu di kabupaten komo di kabupaten mah bisa melak cau jadi empang segala rupa duit dikamanakeun eta teh nu mantak urang ngomong kos kitu kan nang milih urang mun aya mah ku urang ditejekel ieu tarang heuy sia nang milih aing goblok dikira digawena sia itu kitu kan ku urang ieu atuh aing tanggung jawab jeung negara aing lain negara sia emang negara sia ieu cek aing kitu mah coba pimpin ku sia ka dieu keun emang aing hayang cek nya aing teh hayang meureun aing asal lebih berat tibatan sia ke ge. Ieu mah keur carita urang kan lamun meluapkan nurani urang kabeh ge kari itu kan. Cuman terpendam bae. Boro-boro urang sebagai rakyat teu nyahona naon di tubuh birokrasi pemerintah ge ngaromong kieu amat sih. Perbandingkeun nyana jeung si anu, kok kieu amat. Ngan nyana teu ngomong bae sieun bisi diturunkeun jabatanana. Dasar ondok kabehan makana urang makan keur ngaji milih pamimpinna engke nu rapih gecek kula mangke tahun hareup lamun deuk milih bupati deuleu ke calon aya sabaraha hiji bupatina nu bener-bener boga wawasan mun eueuh ulah aya bupatihan daripada acak-acakan mendingan deuleu engke kieu bae tuh cenah kiai kuari mah kiai bae coba ayeuna neuk nyalonkeun sa tah lamun kitu aing boga calon Haji Pendi asana negara acak-acakan kabeh titah daragang karung kabeh mah penasehatna Ki Pudoli sarwana atuh henteu pan aing anu nitahna tetep geus ulah kitu tah kurang jadi Megawatina kitu negara teh kos lalagan tungtungna negara si eta jadi presiden nu ngatur si itu kumaha lalakonna ieu negara urang bisa jadi kos kieu ya ieulah negara urang negara cemen tungtungna mah gara-gara naon dia tezaroin coba nu ngabogaan pemikiran nu brilian sehingga bisa mengatur siasatir rakyat wa tadbiril masalih dunyawiyah sehingga ngeunaheun karasana ku rakyat aya panyalindungan. Kemudian nomor ke-10 nusa dijadikan pemimpin teh zasamin wa basarin wa nutkin ngabogaan dedengian anu sampurna mun presiden torek engke hese usulna tuh sebab nu torek boro-boro ngomong heuai pajar nanya nu torek bakal itu ya urang berhadapan di torek urang heuai tas di ditu cenah heuy pugu aing heuai eta ulah datang ka kos kitu tah. Nah, ieu kudu nu ngabogaan dedengean sampurna. Sebab naon? Nyana ngadengekeun mun RI 1 mendengarkan jeritan rakyat se-Indonesia sebanyak rakyat Indonesia. Kuari sabaraha? 250 juta lah kertaro. Eta kadenge kabeh ceritan di provinsi anu, kabupaten anu nyana ngadenge. Geus jana ngutus. Sebagai itu, tangani dan lain sebagainya. Kudu boga dedengian, ieu mah bangun kos dutu boga dedengian teh kitu kos bangun nyurudug bae. Kumaha nyana bae. Ulah kitu pemimpin mah. Basor boga dedeleuan. Sebab kadeuleu kemajuan, kemunduran. Nanti ketika Gus Dur diragukeun karena buta
terus tarik ulur antara boleh dan tidak dari seluruh partai. Begitu Gus Dur dicek ku dokter, lihat kalau memang Gus Dur buta tidak boleh jadi pemimpin di Indonesia. Oke. Dokternya teh kira-kira anu ngecek mata Gus Dur lain dokter Indonesia, dokter di Amerika. Dicek. Begitu dicek ku dokter, ternyata neuleuh Gus Dur. Cek dokter tidak buta. Ya udah cek dokter, cek Gus Dur kalau jadi buta ya enggak apa-apa. Padahal aslinya kan buta. Eta wallahu alam kumaha eta. Mata kabeh kan bingung kan, tarik ulur kan, sebab Gus Dur itu buta. Masa pemimpin kita buta? Akhirnya dicek kan, kalau memang buta, saya jangan jadi presiden. Cek pakai dokter Indonesia, cek. Nggak sulah pakai Indonesia, sebab dianggapnya kerjasama Indonesia. Luar negeri, Amerika. Oh, langsung di Amerika. Dicek mata Gus Dur. Cek dokter Amerika, tidak buta. Dia melihat, cek Gus Dur ya gak apa-apa. Saya apa dia sih yang blond ceknya. Dan gitu kan Gus Dur. Dia itu kekawasan Allah. Wallahu alam. Nggak kumaha meureun. Beres dinyatakan oleh dokter dari Amerika bahwa Gus Dur itu tidak buta. Ya udah kalau nggak buta, berarti sah kan? Iya, wayah lempang dituntun. Udah jadi bere lucu bae zaman Gus Dur mah. Datang ke Amin Rais kayak gideg. Amin Rais puyeng, Amin Rais kan ngaulahkeun teh Amin Rais jadi presiden. Gus Dur teh ulah tiada sebab buta. Konsul sama dokter coba. Dokter udah diteangkeun deui ulah eta dokter cek Amin Rais. Untuk cek ulang dokter di Jerman. Coba dokter di Jerman cek ulang. Pakai alat. Begitu pakai alat bagaimana dok? Normal. Cek Amin Rais si dokter bloon kabeh. Hasilnya normal. Tilu dokter luar negeri. Guys, jadi dalam negeri mah aja aya adina keneh Umar Wahid pandeta teh adina dianggap henteu sah tah mah lamun make dokter pribadi mah. Guys, pokoknya dokter luar negeri, dokter Amerika, dokter Jerman, dokter di Singapura menyatakan Gus Dur tidak buta. Lempang tuntun. Wallahu alam. Eta urusan Gus Dur atuh ngaranna gabun awas. Teu nyaho aja urang begitu nyana ka ditu kalir boyo. Kula kan di ditu aya. Langsung nyana isuk-isuk turun di kapal terus pidato. Begitu pidato anu kulah yang seri. Coba lihat katanya di halaman 2 Kompas halaman sekian. Saya baca tadi di Kompas, nyana bisa maca di mana? Ulah seserian bae eta si Gus Dur kumaha sih? Kayak kededegekeun we. Nu sebenarnya buta apa henteu teu wallahu a'lam. Kos kitulah ahli-ahli Allah mah. Ya Allah ya Rabb. Nanti kula sok inget ka eta teh tah. Aya jelema nu kamari didongengkeun teh nu diangkat jadi wali. Begitu kawin jeung hiji awewe pas magrib isya awewena ternyata bopeng. Gulede bopengna. Gede bopengna begitu gede cenah bopeng lain saeutik sakumaha tai dipacokan ku kotok we gitu. Bopengna poharan. Aja kumaha nyana itu biasa bae. Nganti harita nyana bebeja ka pamajikanana hampura nengnya kunaon kakak mah kurang deuleu. Oh kurang deuleu. Jadi hampura kakak mah kurang deuleu. Oh eta kitu ana. Geus biasa sare mah sare. Baik kitu lamun pamajikanna dia sunya maca Quran maca kitab. Mun aya pamajikanna bae tepetikeun deuleu. Terus salila hirup nyana teu nembongkeun mata deuleu sebab nyana ngaragangan pamajikan beusi pamajikan tersinggung mun nyana deuleu bahwa pipina bopeng. Geus nyana teh atuh pamajikanna pede bae di hareupeun salaki. Ye ai kitu aing teu kadeuleuan cenah bopeng ge. Geus pede bae di hareupeun salaki teh. Wow bertingkah sangeunahna nyana. Hatina sangeunah teh laluasa lah sebab salaki teu neuleuh. Geus sanajan teu wakem kedak ge biasa bae. Lah teu laki teu neuleuh ieu. Eta kumaha eta? Selama rumah tangga nyana datang ka maot, horeng diangkat jadi wali kulantaran nyana nutupan ka isin pamajikan. Teu kudu di masjid bae jadi wali mah. Tah, urang pamajikan bopeng teu kadeuleu ja ku kakak mah. Asa herang bae sebenarnya mah. Tah, eta kos kitu.
ngan bener-bener kitu nate nutupan supaya pemajikan bungaheun bae lillahi ta'ala. Ieu mah aya di hareupeun pemajikan kitu aya di tukang nyandung. Beres sama kos kitu mah oplo atuh. Ya henteu ditawaran ge ku pemajikan kakak yang nyandung teu. Lah kakak mah hiji ge cukup bae jasa kieu geulis padahal bopeng. Jika emang begitu kula kadele tante atuh remeng-remeng jangan tepati kadele asli enggak oh bener tak kak bener ieu cedan wae di dieu kadele henteu kadele herang bae herang bae mah cedak kabeh meureun tanyana nutupan ka izin pemajikan sehingga diangkat jadi wali Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah karim. Kudu ngabogaan pangdeuleu jeung pangucap bisa ngomong. Ulah presiden teu bisa ngomong, ulah gubernur teu bisa ngomong, ulah bupati teu bisa ngomong. Nu capetang ngomongna jangan bentangkeun tentang kemajuan jeung kemunduran negara terhadap rakyatna. Untuk menjelaskan tentang cara menaikkan memakmurkan negara demi untuk kemakmuran rakyat kudu ngomongnya. Kiki dalilna nu mantap kiki dalilna nu mantap kiki dalilna nu mantap kiki nah eta lah kos kitu kuduna presiden Mesir, presiden Jepang jeung presiden Indonesia nyana ngobrol bae tiluan prak diondang tah presiden Indonesia jeung presiden non gitu ngaran Mesir ka Jepang. Presiden Jepang, imahna luar biasa. Susurian di tingkat 2 teh. Masyaallah luar biasa. Begitu seri ngomong, bikin rumah begini. Seharusnya jembatan sono itu sampai ke sono. Tetapi saya potong dulu dah pakai ngebangun rumah ini. Jadi alhamdulillah berkat jembatan dipotong dulu oleh saya bisa ngebangun rumah. Iya bagus. Luar biasa. Guys, kunjungan ke Mesir. Begitu kunjungan ke Mesir, gimana gede deh. Sarua jeung tadi, alhamdulillah saya pun seharusnya gedung yang ono itu tuh dibangun 30 tingkat, saya rampingkan dulu 15 tingkat pakai ngebangun rumah ini dulu. Oh iya. Bagus. Pas ke Indonesia. Imah presiden Indonesia pohara ngomongnya nak. Ini rumah gede amat. Seharusnya jembatan ada, tidak ada ajaknya. Pakai ngebangun ini dulu. Parah Indonesia mah. Mesir orang rada deres. Jepang rasa setengah-setengah. Indonesia mah kakarak rencana doang terjadi. Pakai ngebangun imah baik. Sial tadi Indonesia. Masya Allah. Jadi rencana kalut balulu coba di Tangerang. Rencana terjadi. Jadi kos kitu teteh anekdotna teh. Eta teh lain angkula anekdot kos kitu besi pajaran angkula. Eta teh anekdot cek orang luar negeri kos seperti kos kitu. Kula di mana sih bisa? Wah, cuma teman nang kiai eta ieu beneran pajaran nang aing atuh sabodo teh kitu. Ya Allah, rencana sejuta rencana pernah terjadi di Indonesia sebab eta teh kos kitu daripada dibangun jang rakyat meninjang imah sorangan. Masya Allah, ieu mah urang mah keur ngaji syarat seorang imam, seorang pemimpin perlu dikajahokeun 10 balikan deui sebab di urang bakal aya pilkades, bakal aya pilkada, bakal pilgub, bakal pilpres, ulah sampaikan ka urang di sidang di hareupeun Allah, urang ngajungkel ka jahanam gara-gara salah milih. Ji kudu nu muslim kafir ulah dipilih. Bejakeun ke seluruh babaturan urang ka wau urang. Besi urang kadorakan. 2 kudu mukallaf. Ulah nu edan jeung ulah budak leutik. 3 huron nu merdeka ulah abid. 4 jakaron ulah cewek kudu lalaki. Nomor 5 kudu bangsa Quraisy yakni ngabogaan teureuk kepemimpinan turunan. Nomor 6 kudu nu adil. Nomor 7 kudu nu pinter aliman mujtahid.
nomor ke-8 kudu sujaan gagah, nomor ke-9 kudu zarain ngabogan wawasan tentang memajukan bangsa jeung negara, nomor ke-10 pangdengina normal, pangdelena normal, pangucapna normal. Wacan akidul ibadah wallahu a'lam.